Wilujeng enjing kasadayana puji sinarang syukur orang panjatkeun ka Gusti Nu Maha Suci. Sabab kurahman sareng karunyana. Urang sadayana tiasa kempel dina ieu acara wisuda dina kaayaan sehat walafiat. Hadirin anu dipihormat, simkuring salapun panata acara bade ngatur jalana ieu acara tim miti dugi karengseng mugia acara tiasa lumangsung kalian lancar. Acara kahiji nyaeta bukuka. Kasadayana hadirin hayu urang sami-sami muka ieu acara ku maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara lanjangan nyaeta dipihaturkeun doa anu bade dipimpinku. Ka anjeunna wakantos sarenge tempat dipisahkeun. Acara katilu nyaeta laporan ti ketua panitia wisuda. Ka Bapak Ibu terhormat waktu sareng tempat dipasrahkeun. Hatur nuhun. Acara selanjutnya nyaeta sambutan ti kepala sekolah sekaligus muka acara wisuda resmi kepada Bapak Ahmad Hilaludin waketos sareng tempat dipisahkeun. Hatur nuhun. Hadirin anu dipihormat ayeuna urang lanjut kana acara intinya eta prosesi wisuda. Kasadayana wisudawan sareng wisudawati dimangga siapkeun diri. Acara selanjutnya nyaeta dipimpin seni ti para murid. Fungsinya tiasa jantel hiburan pikeun urang sadayana. Hiburan pikeun urang sadayana. Hatur nuhun. Hadirin anu dipihormat, itu sadayana rungtuyan acara wisuda anu karantos dilaksanakeun. Simkuring ngahaturkeun nuhun kana perhatian sareng partisipasi sadayana. Upami dina ngaping ieu acara aya kakirangan, simkuring nuhunkeun dihapurkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.